Burung kutut, burung puyuh dihakan bayawak. Kadang samutut teu pararuguh, kadang sok hayang ngabunuh. Nah, ari sia ngalagu teh. Babeh manawi teh tos kulem. Barorah dek sare deuleu ngadenge sora si laing matak seueul kana beuteung dewek deuleu. Nak kumaha kitu Pak? Cing bener deuleu ngalagu teh. Cing muruakanti sia teh. Tong ngerakeun aing deuleu. Nah, cek bapak anu muruakanti nu kumaha kitu? Yeuh dengekeun si laing. Kumaha? Ngalagu mah kieu deuleu. Bapak bade ngalagu. Nah tiasa ngalagu itu bapak. Dewek teh kieu-kieu teh juara akademi sia teh baheula teh deuleu. Teu percaya seorang bapak bisa ngalagu lamun kana barang dahar tah percaya kuring. Buktikeun heula deuleu. Cing sok buktoskeun ku bapak. Kieu ieu aing ngalagu nu bener. Cing sok. Dengekeun si laing. Muhun mangga sok didangukeun.